Tuh. Dongeng urang teraskeun deui para wargi sadaya lamaranana Den Cakra nu ditepukeun ditepikeun ku bapana Den Cakra harita ditolak sapajodogan ku Nyi Eulis. Nu tinggal para mitra nyaeta Pak Yusuf para wargi sadaya. Adeh wangga urang teraskeun jahanca dongeng nu judulna nyaeta Eulis Ani karangan Koswara dina bagian ka-31. Pak RT harita para mitra sadaya tumanya. Pangabun tem singguling teh sejatu maros we ka bapak teh sareng ka Aden Maman. Manawi teu kaabotan aya pamaksa da naon saleresna ite. Oh. Atur nuhun wira simkuring sareng pun anak parantos ditaros. Perkawis permaksa dan pangna ayeuna ongkap ka dieu. Mung satu acana simkuring ngadugi ke naon rupi nu janten tujuan. Langkung tipayun mugi wae bapak RT sareng Neng Eulis kali sadayana bae nu sami rawu. Kersa ngahapunten ka simkuring sareng kapun anak. Rumaho simkuring sareng pun anak teh nina dongkap na ka dieu danget ieu. Estuni. Tumorojon tanpa larapan. Kemasihan iberti anggana. Jabiti eta bilih ngaganggu de utami nama kaneng Eulis. Syakalidai agung cukup lungur jembar sihapun ten anuka suhu sumo. Dina nyaritana Pak Yusuf para mitra sadaya handap asor. Atuh hapuguh entep sirihna barijeng matak ngarina keur anu ngabandunganan. Kasub ku Eulis anu masih kene poekeun canyaho kana kaayaan naon anu sabenerna. Ari palih dinya nama urang silih maklum wae atuh Pak Yusuf. Sawangsuna simkuring ge ka dieu nada dihapunten bilih bae teu tiasa nyugemakeun ka tatamu. Ukur kieu we cai teh cai wungku. Gaya nu sanesna sung. Oh, napa RT someahna ka. Ih, apan sakieu kumplitna. Bawiraos asa kirang kumaha utamina. Nuh, ku aya nasim kuring ditampi kalayan any ayeuna enga dipariksa. Kieu saleres nama pamaksa dan sim kuring teh. Mangga kumkum atia, mangga. Harita para mitra sadaya. Nyate aya sanes kalayan mugi Neng Eulis ge kersa ngadangukeun. Kana naon-naon anu baris didugikeun ku bapa, Neneng. Mangga bapa, temal Eulis lalaunan. Rep kajang maman gelenyu imut atuh Eulis ge kapaksa males imut najan bari jeung ngarasa era oge. Keur para mitra jang maman ku ayana imut manehna dibales ku Eulis. Ngarasa bagja nu taya papadana, ngarasa bunga amarwata suta, bunga kagiri-giri lir kagunturan madu, kaurugan menyantuti. Lur gede harepan sakur kahayang manehna baris tinekana. Bakal ngadatangkeun hasil. Luyu jeung sagala rupana nu jadi cita-cita manehna salila ieu. Teu karasa jajantung meni ratu ngaguruh tutunggulan. Lir nuker tutunggulan gondang. Nyakitu deui Eulis oge bet ngarasakeun hate anu bungah naker. Aya perasaan nu mandiri nu sanyana mah susah digambarkeunana ku caritaan. Ningali jajak ka kasep ngalempereng koneng amis budi nu yakin. Apanan sakitu sopan jeung someah. Nyaho ditata karama. Nyaho disopan santun. Atu jeng nadei barang ningali kana sorot mat panonan jang maman. Bet meni asa tembus kana jajantung sumarabah kana bayar. Nyaliara kana tungtung lelembutan pantes mun kaayan manehna. Meni asa kumalayang dina mega malam. Asa hiber di awang-awang mawa hiji kaenahan anu taya babandinganan. Antukna bakatingku ngarasa era Eulis jadi tungkul bae. Tanpa nyarita naon-naon, tungkul da ngarasa seram mun kudu terus padu teuteup jeung jajaka kaseup. Teuteupan si jajaka nu salilana ge moal bisa poho.
pihak sejen Pak RT nyarita ditujukeun ka Pak Yusuf Daryana. Mangga ayeuna mah parantos waktosna we geura dugikeun. Sagarupi pamaksanan salira teh Pak Yusuf. Hatur nuhun. Mugi pamaksadan Sim Kuring taya sanes nyaeta jajapun anak. Tak iya buktosna pun anak teh manawi neng Eulis teh acan aya ti sisi ti gigir nu mayunan. Kukituna pun anak teh aya maksad, cenah aya maksad kadua leutik kangge mileuleuhkeun ka neng Eulis. Dina hartos pun anak teh miharep ka neng Eulis soyo ngajak nyaeta hirup babarengan, hirup rukun sauyunan, paheuyeuk-keuyeuk leungeun paantai-antai tanan. Atuh dina ngoni ngajak nyaeta dina hiji wawangunan rumah tangga. Hoyong hirup babarengan sabagja sacilaka. Kitu saleresna mah kapriyugian Sim Kuring. Namung hapunten anu kasuhun pamugi Eulis. Ulah ngaraos asa dihinakeun. Margi pun anak batan sakieu teu aya teu gaduh naon-naon estuning sabeulegeunjeurna awak teh sanes bobodohan. Kitu anu kasuhun teh mun ditaroskeun dunya barana teu aya teu gaduh naon-naon mung saukur gaduh teh kahoyong wungkul. Para mitra anu mulia nyaan. Caritaan Pak Yusuf teh bener-bener para wargi sadaya manehna ngarendahkeun ajen dirina sorang. Padahal Pak Yusuf teh atuh para mitra mun digambarkeun mah teu kaleng-kaleng teuing. Kasupkeun hebeusi Pak Yusuf oge. Pak RT nyarita deui. Atuh nuhun kana katerangan ti Pak Yusuf. Mun ngakeun perkawis pamaksadan nu kaendang sakitu mulyana. Sakitu saena. Kangge Sim Kuring dingah nu aya kalayan matak teu kumana. Direhna Pak Yusuf ditamina mah jang mah. Merhatoskeun ka pun anak buktos nanang eulis. Mun dina perkawis ieu Sim Kuring moal tiasa mutuskeun kitu bae. Panginten kumaha jenisna bae? Kumaha nang eulisna bae Pak Yusuf? Ngomong kitu kedah mah Pak RT. Ayeuna mah apanan tos jaman, teu jaman di adi-adi. Tos jaman jelas kayataan, jaman realita. Kebeda jeung jaman baheula. Jaman baheula mah di adi-adi mah lama. Aya jalma dikawinkeun teh bari nyaho saha lalakina atawa mun lalaki saha awewena. Aya paribasa direremokeun cenah. Nyaho-nyaho kitu weh lir ibarat meuli ucing di jero karung. Ayeuna mah tos teu jaman diadu-adu teh. Teu jaman direremokeun. Janten kedah aya perasaan bogoh antawis pamajikna sareng istri, jinis pada jinis anu bade ngawangun rumah tangga teh. Ayeuna mah sok sanajan sepuh pada doa ye. Sepuh jeung sepuh pada sapuh ge. Pada saya ge nya tujuan tapi ai barudakna narogencang mah bade kumaha jantenna. Sawangsulna sepuh nyarek-nyarek, sepuh ngulah-ngulah, ulah kadinya cenah boga jodoh teh, ulah kasih anu cenah boga jodoh teh, tapi barudakna istri jeung pamegetna nurek ngawangun rumah tangga geus pada-pada sono atanawa pada-pada suka nyakolot kitu bisa manjar kumaha nu tungtungna mah saukur sambung doa kitu Pak RT janten atuh sakumaha nu tadi digambarkeun direhna atuh sisina Sim Kuring ngarojong kana pamaksadan Pak RT bade narosula kana Eulis mah bade ngahalang mah bade ngalalangkungan nu aya mah ngarojong Sim Kuring mah Pak RT. Atur nuhun Pak Usup ayeuna kene Sim Kuring bade narek heula we ye mah kaneng Eulis. Mangga meungpeung ka saksi ku sadayana. Mangga Pak Usup. Balon Pak RT saterusna mancokeun paneuteupna ka Eulis.
kalayan pokna nyarita leuwih daria batan tadi. Nyai Eulis, Eulis Paramitra ngan saukura manehna teh tangah saeutik bari anger tungkul deisa. Panginten ku hidep ge parantos ka dahmu. Sagala rupa hal kasauranana ti ieu pausu. Anu ngauningakeun anjeunna teh jaja putrana nyatana Jang Maman. Wireh Jang Maman aya maksud sajang ngajak nikah. Nalikeun asi nyangreudkeun deudeuh ka hidep. Nyai, tah palih dieu nama. Atuh bapa teh moal nampi moal nolak etam. Kumaha hidep wae nyai. Sedeng hidep atuh nu boga hakna, nu boga hartina mah nu boga pokalna dina ngoning nanjeurkeun hirup rumah tangga. Iwati hidep apa? Dah nu matak hidep nu rek kawina, nyata bapa teh reknalnya ka hidep cing-cing-cing kumaha anak cing-cing-cing-cing. Ngaso heula para mitra, ngaso heula. Jawaban Eulis Harita. Eulis Harita ngajawab kana panalekna ti Pak RT. Hatur nuhun Pak RT kana sagalupi kasayananna. Dina danget ieu kaleresan apanampun bapa teh teu aya. Kantenan kasayan Pak RT teh ageung pisan mangfaatna kalintang matak sugema. Sareng matak bingah kangge abdi mah Pak RT. Nyakitu deui sim abdi kalintang anuhunkeunana wireh Pak Yusuf sareng Kang Maman parantos aya perhatosan anu sakitu saena nu sakitu matak bingahna kangge abdi mah mung ti payun abdi bade naroskeun heula ka Kang Mamana sacara langsung Pak RT. Ih atunya mangga geulis apana mangga hatur nuhun. Emana Eulis Paramitra bari terus nyarita ditujukeun ka Pak Usup. Pak Yusuf mugi apa ngawidian wireh abdi hoyong sasanggem heula ka Kang Mama. Aih mangga nyai mangga. Walon Pak Yusup nya tujuan pisan kana paromana anu pinuh ka bunga. Suraseuri ngebrehkeun sikap nu semua ato. Hatur nuhun bapak, kantenan ku abdi katampi kasayan bapak. Ret ayeuna mah panon Eulis ngareret ka Jang Maman bari pok. Kang Maman? Aya naon, neneng? Walon Jang Maman males neuteup ka Eulis. Bari imut ngagelenyu meni lelem teu tinggaleun. Katingali ku Eulis. Kaayaan Maman wuwuh matak tambah kaseh. Asa tambah pikayung yuneun. Henteu karasa Eulis nepi ka ngarenghap. Najan kitu keur manehna teu bisa gagancangan ngaluarkeun perasaan cinta. Lantaran aya pasualan sejen nu masih keneh ngaganjel dina lelembutanana.
sekaabotan upami abdi bade tumaros. Janten kersa ngawaler panginten ikan tenan we neneng. Kukituna teg dading kengke komo enjing pagetoma. Saya ayeuna keneh we geura uningakeun. Aya naon salaresna nu ngajantemkeun ka panasaran neneng? Pokna jang maman bari jeung hate manehna gede ka panasaran. Hayang nyaho kana maksud sanyana euy. Naha soal naon sabenerna nu baris ditanyakeun? Eulis imut ngageuleung. Hatur nuhun kana pamaksadan akang. Abdi bade ngaraos bingah kang. Kieu nu bade ditaroskeun teh naha akang teh laras-laras micinta ka abdi. Ih, atukan tenan we, neneng. Tur mugi neneng sing percanten kana kacinta akang ka neneng. Cinta nu sajati, tinu kaikhlasan. Cinta nu nya-nya kendal tina tungtung ati sanubari. Tak itu neneng. Dari anaker nyaritana jang mama. Oh, hatur nuhun. Mung aya keneh kapanasaran. Perkawis naon neneng. Etan hanaon anu dipamrih ti abdi pangna akang. Micinta ka diri abdi. Anu abdi batan kaayana batan sakieu. Dieu keuweuh ragap taya. Eulis siga nu hayang nyaho kana eusi hate sabenerna jang mama. Pangna micinta ka dirina ari jang maman kalah imut ngageuleung bari ngawalon tenang naker. Akang mah teu aya pamrih naon-naon neneng. Ia melintang di palai ngiring mikanya ahwe, mika dedeh manawi antawi perasaan akang sereng perawasan ini. Sa irama, ayah pari paos cek supe sepuh masa rindus sa igel sa ketek sa pihani. Nanging upami toja iya, nyapa nginten sanes perkara akang ya mamaksa. Margi, upami toja iya mamua raos atu kakupingnya ogu. Moa pantes ka Bandunganana ge. Lantaran atu sora goong teu ninggang wirah. Upami kitu mah atuh. Mugi henteu ngaraos hartosna mah kaduhun. Siap kanggo nampi risiko naon bae oge. Upami teh mah akang kenging panolak ti salira abdi hartosna mah bilih etama upami waleran ti abdi matak kiraos kana mana atem ti sulaya tina pamaksa dan akang. Ih, kami akang manene siap lahir batin, siap kangge nampi risiko naon bae oge. Upami siama akang geing panolak ti salira nene, mung nu jelas akang moa nyeri hate, moa tu genah margi nyakitu data dije. Jadi mama nalian gitu. Urang mah boga kahaya memang teskin angin dah kawasa. Teskin kalem jeung tenang dari sana jangan bangun kaya beban. Nah, eh bang balik naon-naon tidak nak diterima syukur orang itu nak jentang tu. Dan memang tenang itu ayat. Atu para mitra sadaya di tampi silang. Tapi di panti mengerangi kerasa daya hasilnya nurun mana nago nurun terus nago nago itu barang kerasa daya itu itu kekayaan para warga sadaya. Harita para wargi jangan nyiris atau terui nyarita deui. Kang Maman, abdi danget ieu teu tiasa nyebatkeun. Nampi oge teu tiasa nyebatkeun nolak. Mung abdi teh nyuhunkeun tempo we kangge abdi masihan waleran ka akang. Nyuhunkeun tempo sabara lami neneng? Teu tiasa ditangtoskeun ku waktos. Naha sasasi, naha sataun. Rupina mah kumaha kaayaan engke we. Malih mah tiasa bae saminggu oge upami aya milik sadayana. Khususna upami aya milik abdi, Kang Mama.
Ngaso heula para wargi anu mulia. Ngaso heula ngaso. Itu memang terus terang akan mengeros dengar pos ite Jang Maman mancokin panitipna di barengan ku kaheran dina hatenya. Kantos akan ngeros heran sarang panasa.